Jungjunan ari ngahaturkeun patepang sono ari Kang Asep mah aya di mana abdi teh hoyong patepang kacihaur kacimenyang kahilir kajampang deui wiak saur kajungjunan bilih teu patepang deui cipacet hirisna jadi diharudung ku katapang keur kasep tur amis budi ngan hanjakal kagungan deungeun kumaha mayunganana sangkan ulah kahujanan kumaha nulunganana para panonton sadayana sangkan ulah kaedana